Maling dia. Ya, maling dia. Kira tuh perbaiki lah nanti tadi nama banyak diajak urunan ya tepuk duit duit upagawean upagawean corona maling rawan maling jadi kok tak pencapaian saya isinya kira tadi ya kan lah itu nama ya perbaiki ayah nu karunya lah karena urang gitunya seperti tadi nama yang hanya jual iya ya anak baru. Menang manggil jalan yang ngerok baru. Kopi kepo teka beli. Kopi ngerok kopi teka beli. Cuma buayanya nasi burang kabehannya. Dan dia kadang kelentuk kia kuma. Dan ngomong-ngomong iya bapak yang HP bae dah gisukan bae ayah nu iya jadinya. Turung yang ngeskia ya. Keliling. Hah? Laju kami keliling ya. Keliling dia orang ya. Bawa kabehannya. Ayo ayo ayo. Awas aja orang lempang tadi itu. Lulus malah lengit motornya. Bawa bae kuncinya. Oh, kuncinya bawanya, kuncinya bawa kuncinya. Aman gitu ya. Cuman mudah-mudahan aja. Sugan bae lah. Sugan bae lah kira kieu mah. Sugan gitu aman. Lain aing kok di hareup sorangan. Akan nyusul. Akan nyusul. Mampu ngerarehe, enak maling kotok bela. Siapanya? Sekolah kudu online, HP teboga. Kalau temampu, belikan HP. Terus maling kotok bela, lumayan ini beli. Iya, HP. Bener itu, bener. Jalak burunya, tangguan liat angin jendela. Gua sampe lolos dah. Katulah nincak tai dia di buru. Gandeng. Asik dong sama dia.
Iya, maling dia. Maling dia. Maling dia. Ya, maling dia nya. Bahaya dia. Bahaya dia. Bahaya dia. Tuh, maling. Bawa ke gardu, bawa ke gardu. Bawa. As. Cekal. Kau orang nutupan lawang heula yeuh. Ayo. Anu benar. Hayu urang sampai. Hayu nuker main game yo ngeuna-ngeuna. Hayu samper ka dia. Hayu. Hayulah. Hayu samper ka dia. Waduh. Ngeuna-ngeuna keur main game. Hayu. Urang gepuk bae nya. Heuh. Hayu. Siap. Mana ya? Mana jalan mana? Mana ya? Mana ya? Cirik segala naon yo. Aduh, maning kotak. Waduh. Kenal ke? Ayo jalan mana ya ngomong yo. Ayo jalan mana ya? Coba. Jeung naon acek meuli kotak? Nya. Jeung meuli HP. Jeung meuli HP? Nya. Wah. Jeung meuli HP bubung mawa, ja ulahkeun kolot meulikeun HP, meuli beas ge ripuh ku ari mah. Ya Allah karunya amat, Ceng. Naon lu maling di karunyaan? Geus kebugan bae yeuh, kurang yeuh kabeh nya. Maling mah tetep malingnya. Tetep maling yeuh. Ngarusak yeuh dong kieu mah. Oh iya. Keranjangan bae geus digusur lah. Hayu. Ulah kitu karunya kolotna teh jeung meuli beas cenah ge tadi. Ya jaman ku ari COVID. Alasan doang eta mah ieu doang aya modus yeuh. PSBB ku ari mah diperpanjang teu bisa usaha. Ku ari mah geus, Ceng. Tapi kayak dedeuyeun yeuh, dedeuyeun ya Ceng eh. Ku ari geus, ku ari. Bejakeun karena abah jeung meuli beas gitu ieu nya. Geus ya, ku ari mah nya, geus cekal bae ya duit. Iya ya. Dina mamang ya, bejakeun karena bapaknya jeung meuli beas gitu nya. Kebutuhan tapi ulah sakali-kali deui nya diulangi nya. Tapi bisik deui ieu nya urang mah ieu. Ulah hatur nuhun sampai. Heeh geus, ieu diterima ku urang ye. Heeh. Jeung meuli HP, jeung meuli beas. Lain yang meuli HP heula jeung beas. Beas. Ya, pikir aja. Eta bisa dibagikeun jeung meuli. Terus kami ieu ku kami diterima. Nuhun ieu nyawanya. Tapi urang deuyeun sia. Nya moal deuyeun deui. Ieu kapepet. Untungnya yang moal tadi biasana diteranjangan anu maling di dieu ieu. Atuh ieu mah hampura bae wa ieu mah. Ja ieu mah hilap kumaha gendek gawe pagawean eueuh ku ari mah. Oh, PSBB dipanjangnya. Iya. Dipanjang. Geus eta bejakeun bae kana. Bapak eta geus jeung meuli HP sugan ka beuli eta. Nya geus nuhun ge ieu nya. Heeh. Lain dia nya. Nya. Lain dia daek teh da kuing dibere gawean dia. Amun daek kuing bere gawean dia ya mun daek yeuh. Naon? Jangan naon, Kang. Atuh aya bae. Ulah. Anu bener ka gawe naon ka? Aya gawean mah ngagalis piteng, genep kali genep, sanggup teh dia. Setengah. Boh, Kang anu bener bae Kang ngagalis piteng mah. Atuh lamun daek eta ge. Atuh lamun dah kita geura teh sanggup mah tuh geus dibikin gue kuing kana si Usman anu ngagali ye. Ih, embung gawe lebih baik gawe ngechat. Aya dia pegawean ngechat mah. Ngechat naon? Es balok amun dia hayang mah. Pegawean mah ngeunaheun dia, gawean mah ngechat es balok amun dia daek mah. Lu edan atuh es mah teh bisa dicet. Wah, asik yang ngomong. Geus geura balik dia ka ditu. Padahal ieu tadi bob.
mah pemere batu kotor. Iya, amplop dasar mah pemere batu, iya kotor dia. Di dealer lah, semoga bae duitan. Nah, anjing amplop kosong di dealer ya. Wah, seburuk alaji mah, ayo. Indah amat eta bulannya, seandainya aing boga pemajikan apa bawa bene lah diajak duaan ku aing nele bulan eta. Eh nal ngalamun we sia ngahayal be salangit trek raga eta bulan ni pasia. Oh bener eta. Heh eta dari ya nyumpahan sok teu bener bae ka babaturan nu jomblo. Kedek nimpah dari ya kita tabulan. Oke, terima kasih kalian udah nonton channel ini. Jangan lupa like, comment, subscribe. Galuh okay? Channel dan Maman ada channel. Mantap, mantap. Mantap. Mantap.